Urang Sunda mah boga watek handap asor. Urang Sunda mah boga watek nyaahan, deudeuhan, jeung asihan. Tapi lain dina harti ditampiling kudu cicing, ditandasa kudu tumarima. Cicingna urang Sunda kudu waspada. Hiji waktu maung bakal ngamuk, gajah bakal meta. Jagat ender ku sorakna nu handaruan. Siliwangi di Pajajaran bakal lugai makalangan. Moal mundur sasiku, moal ngejat satunjang beas. Sok sanajan toh pati jiwa raga keur ngapela lemah cai. Urang Sunda tara jalir kana jangjina, kukuh kana jangji, kujang jadi simbulna. Kiwari maung Siliwangi nguniang hudang nu geus mangratusan taun ukur nyawangkeun ti kajauhan Sunda keuna ku uga. Darengekeun dia nu di belah wetan masing nyaraho kajayaan milu jeung dia. Nyaturunan dia nu bakal marentah kadulur jeung kabatur, tapi masih nyaraho ari nyana bakal kamalinaan. Engke bakal aya babalesna jik geura narindak. Engke bakal rea nu kapanggih. Sabagian-sabagian sabab kaburu dilarang kunu disebut raja panyelang. Aya nu wani ngorehan terus-terus tengah hiding kapanglarang, ngorehan bari ngalawan, ngalawan sabari seuri. Nyeta budak angon imahna dibirit leuwi, pantona batu satangtungeun, kahieuman ku handeuleum, karimbunan ku hanjuang. Ari ngangona lain kebo lain embe, lain meong lain banteng, tapi kalakai jeung tutunggul inyana jongjon ngorehan ngumpulkeun anu kapanggih. Sabagian disumputkeun sabab acan wayah ngalakonkeun. Engke mun geus wayah jeung mangsana baris loba nu kabuka jeung rareang menta dilakonkeun. Tapi mudu ngalaman loba lalakon, anggeus nyorang undur jaman datang jaman, sabab jaman mawa lalakon. Lilana saban jaman sarua jeung waktuna nyukma ngusumah jeung nitis laju nitis dipinda sukma.